Perlebaran tempat wisata Leuweung Pines di Kabupaten Cianjur masih didadeg-deg ku wisatawan boh lokal, boh ti saluaren Cianjur. Pangna kitu, wisatawan bisa ngararasakeun segerna turta endahna pemandangan alam bari arulin dina sajumlahing wahana kaasup karpet terbang. Rereuh dina hemok atawa ayunan tempat sare tepi ka kumalayang dina karpet terbang bisa disorang ku wisatawan anu ngadaregdeg ka Leuweung Pines, Kecamatan Haurwangi, Kabupaten Cianjur. Dina prelebaran, eta tempat wisata teh haneuteun dijaregjug ku warga. Jero sapoena teu kurang ti 2000 wisatawan ngagegekan eta tempat wisata. Pemandangan anu endah, harga tiket asup anu murah turta rea wahana pikeun arulin, ngarojong eta tempat wisata di Cianjur sangkan kawilang haneuteun. Ari harga tiket asupna Rp10.000, sakumna wisatawan bisa arulin dina mangpirang wahana anu disayagakeun ku pihak anu ngokolakeun eta tempat wisata. Karareaan wisatawan ngadaregdeg bareng jeung kulawargana pikeun arulin bari di palotret. Salah saji spot anu rame ku wisatawan nyaeta sangkuriang ngajual bentang anu nyanghareup ka walungan Citarum. Sama banyak wahana buat enak buat diposting. Lalu wahana apa yang paling disukai di sini? Paling ayunan sama hammock sama foto-foto di sini. Di sagedeng eta pihak anu ngokolakeun eta tempat wisata nembrakeun wisatawan anu ngadeg-deg dina perayaan lebaran kiwari ngaronja tepi ka 70% batan sataun samemehna. Luar biasa, alhamdulillah, bersyukur peningkatannya hampir 70% dari hari-hari biasa. Ada perbandingan nggak, Pak, di tahun yang lalu sama sekarang, Pak? Perbandingan meningkat. Wisatawan dibagiakeun ku wahana anyar dina taun ayeuna, kawas hemok atau karpet terbang, parahu sangkur yang ngajo bentang, jembatan cinta, imah tibalik turta panahan. Heri Setiawan, Bandung TV.